Hui. Aduh. Aya naon? Rek nitah. Nitah naon? Panganjukeun kue jig. Ah embung. Arera teuing aing mah kudu nganjuk. Buru atuh sakedeung. Bejakeun we nu Umi kitu. Ah da anger atuh era. Nah tuh lain ku Umi sorangan ka ditu. Buru atuh sakedeung ieu yang barang dahar. Nya nitah, nya kudu nganyuk nya. Buru engke dikulian. Bener rek dikulian. Heeh, cik buru panganjuk heula kue. Sabaraha hiji kuehna? Dua we tong loba teuing. Heeh atuh, dagoan nya. Wah. Tah geuning. Mana kuliahna? Kayaknya nganyuk heula. Maknya kulian oge dianyuk. Udah eueuh atuh duitna. Ari aya mah duit mah kudu nganjuk kue oge.